Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya nu aya di alam dunia, anu aya di Indonesia, jeung di mancanegara oge gitu. Kunaon eta? Gituan wae. Muhun nepangkeun Abi Lita. Saya Umi. Bunda Aden. Nah, urang sasarengan, urang ngariungan ieu teh sambil ngantosan film horor na Umi. Muhun. Urang judulan lah riungan ieu teh sambil ngantosan eta nya nu nuju ditayangkeun teh nya. Bari ngantosan anu sanesna. Muhun, laras, gitu. Umi urang Ngantosan badak dalam. Urang kakawihan we biasa. Kawihan, yuk. Gitu. Yuk, Apa kawihan teh apa sih? Kawin. Kawin apa? Bade ngawin. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Ngawin Oke. heula. Sok der. Eh, sok atuh. Ah. Abi mah- Wilujeng ngakseni kasadayana salam dunia nya. Wilujeng nonton. Nonton. Oh, nonton. Makanan Gitu, anu gitu nonton nonton nonton. Nonton. Sok. Sok atuh lah. Abi mah hoyong ngadangukeun ti Bunda Agnes heula, ah, hoyong anu nyanyi-nyanyi anu kumaha gitu. Naon atuh? Karena mun-munan teh sok. Sampai meresap kana. Pokoknya mah video segala rupa. Geus kolot. Kieu, nah Iya, itu tieu bapana. Kengeng ngopi, kengeng ngopi. Ngopi kengeng. Ah, mau. Sok bade ngadangu. Naon atuh di mana Perasaan mah kacang geus boga. Sok. Sok. Urang dangukeun. Aduh, Gusti. Da, ya anu. Copit taksi iya api anu jangkung ali. Awit. Sok pireku akang teka bandang. Kapan abdi sakieuna anu meber-meber pisan. Barbie, Barbie. Dicilik digigitnya geuning. Ningan imut. Imut. Atuh ah ayo mah, kok teh nyanyi sosok atuh didinya kumaha. Kok didinya heula. Ayo we kalah ngopi, ayo. Ngopi. Oh, ngopi. Naon eta teh hideung-hideung? Di Ieu teh. kakarang. Ah. Ya, Coba, anu kitu. Aduh, Gusti. Didinya. Nanti atuh didinya hayo we ngopi. Sok, sekarang. Didinya. Pan dah atos nih. Heeh. Sekarang tinggal Iya. Neng Lita. Sakitu. Yang cantik. Heeh. Nah, kitu. Umi heula. Sok atuh Umi heula Mi. Sok, sok lagu naon? Segala bisa Umi mah. Heuh emang nggak sok atuh. Pop, Pop. Oke. Dangdut, Oh, jelas. Sunda. Jaipong. Gusti teu bisa. Sok atuh. Jaipongan bisa. Naon deh sok. Sunda heula we teu bisa. Anu teu bisa dilakukan itu. Iya. Nah. Heuh. Mikna mun Umi. Nah, nah cuma Umi. Iya, Umi mik, nu mik, mik, mik. mik ya mik. Mari Isma nya ieu mik. Sok ieu mah anggap mik. Mik atuh. Anggap Badag teuing atuh kaburu ieu. Oh. Tong. Ulah kitu we langsung tah eta. Cuma Umi. Cuma Umi agak Umi bahagia. Pikir heula sok teh. Sunda teh emang gehe. Ya urang Sunda kitu. Heeh, menyuyu. Nya kudu kumaha atuh. Atuh aya mi emok. Emok teh naon? Lain emok eta. Bang emok. Ieu? Nah, Gitu. sok, sok. Kan Umi teh korban Bang Emok, ya teu bisa emok. Kieu nya. Heeh. Sok. Darah. N. Naon? Wah, ada harborit. Sesuatu ah Sok, sok. Moal sok, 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 sok. Sok kayak abi mah biasanya spesial. nyanyi Segala we. biasa, segala bisa sok. Ih, sok atuh. Pokoknya Pokoknya kan pinta. Kan maksudnya kayak kan nembe hudang geus tos nyanyi. Erek pop, erek dangdut, erek rock, erek rock dangdut, erek rock calana. Sunda. Sunda. Sok, Sunda. Oh, babari. Sok. Naon naon? Bangun hideung. Bangun hideung. Sok. Aduh. Lepaskeun, lepaskeun, lepaskeun. Jadi Siap, siap, siap. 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 Eta keur naon eta? Sok, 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 we. Sok. Nah, kela kela. Bangun hideung. Bangun hideung. Bangun hideung. Kela ieu teh kalah urang anu ieu nya. Kayak lanjutan teh bambung hideung deui mana nya? Ya, kieu atuh aing diajar ngawih mah, sing balalana. Eh nu tadi salah gitu. Lain salah deui empat. Masuk kana kategori. Sok, kek ku abi nyanyi spesial Oh, paket. gitu. Sok, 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 sok. Latih latih Umi karade Gusti ya. Om memang Dewi angin. Ari angin teh. Waktu layona digotong. Tinggal digotong ku saha? Digotong ku nu rarengkot. Lebu atuh. Areng Modar kabeh. Gusti. Gitu. Tetaharu gua tuh ah teh kumaha. Teruskeun enggak sok teruskeun meni merdu. Aduh, Merdu. Perdut pisan. Gitu. Merdut. Merdut. Lanjut, lanjut. Ieu apan ongkoh di tinggal teh ek ngajar tapi ngajarkeun ka Wipan kali tak sok ayo. Lanjut, lanjut, lanjut. Bu, eta. Lanjut wae nya. Sok. Atuh adi dinya geura sok. Aduh, Gus. Tadi dia teh boga naon atuh tadi teh nitip-nitip naon, nitip sembako, nitip naon. Angin. Oh, angin. Sok. Sok atuh. Tabuhan tong. Sok. Titip ka angin pangmawakeun ieu cinta. Talata. Ke, ai beu teh titip. Titip Gusti, ieu moal moal anggeus. Anggeus. Kira. Sok. Balikan nih. Sok atuh. Titip ka angin mangmawakeun ieu cinta. So lali lali. Hu ahu eh hu ahu eh. Eh, itu jadi ka mana? Mawakeun. Sok. Suka teh make asolan. Bang Mung hideung we balikan deui. Sok. Urang lereskeun nya Mi nya Bang Mung hideung. Bang Mung hideung. Kalah kahi ka mana? Mi dangukeun Geus ka Karang Hawu mah. Geus dititipkeun ku angin mah eta Bang Mung hideung. Sok. Sok tadinya ayeuna dititipkeun ka saha? Bang Mung hideung teh. Atos nyariosna. Atos. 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 Wih, sok. Abi mah kadangukeun sok. Sama mungkin. Bang Abu. Ya. Naon? Kalah sare. Da ngilu sare si Umi oge atuh balikan deui nya. Aduh, meni saking kumerduna eta yang tidur di Sok. Geurit ieu. Dan nyangu. Moal sare ayeuna. Moal. Bala. Naon? Ieu. Hah? Bala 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 tuh bara-bara. Oh, balikan deui. Bala bala goreng daging. Sok. Ya damun aya goreng orang capek. Lain daging. Daging itu apanya? Daging. Balikan deui. Daging teh apa? Lah kok kampung hidup sama bala-bala. Ngobrol oge sekalian. Sok Umi bagian bagian ngigel lah sok. Sok Nah, bagian sagala bagian prung henteu. Nyemek blek we. Rengkod. Apa baring? Gede hate. Bagus Sunda baring yang bisa. Baru kata urang Sunda teh kumaha nya. Baru kan tadi geus bangga nya. Oh, kacau balau Sunda teh nya. Bara bara teuing diri. Ya. Geus ah. Itu Agung. Udah, udah. Ya, tenang. Oh, oh, tenang. Oh, itu, ya. Salah-salah pisan. Si nama ningali kalau teh inget. Salam dunia teh. Kumaha ieu? Ya, tenang. Ayah tadi. Ruksak moal atuh moal. Balikan deui tuh. Nah, make beungeut nu mana atuh eta hayang ruksak? Anu tadi anu bawa na palang dada. Oh, gitu. Ah, nu palang dada bawanya enggak. Tugan garing. Ah, Gusti ieu mah mani we. Aduh, Gusti. Boga teh nya teh nyai ke tukang surup. Pada sakal surup sok kitu, kudu disemprot. Heeh, sok atuh. Ama teh korona. Ai daya eta sok balikan deui. Disemprot. Rek didangukeun? Dikepoh mah ku hina. Dangukeun deui. Oh mah. Sok, der. Teuing diri. Anjeun saha? Anjeun saha? Anjeun saha? Uing susah. Anjeun saha? Ai didinya saha? Ieu teh Mending kabur gitu dua nana mereka latih. Ari uing saha? Nah, sieun itu ku dua nana. Naon ek ngalatih Sunda kalah kari. Dia teh bisa-bisa atuh. Jadi orang atuh. Alah, Mi kela Mi. Oke, ari orang Sunda emang kali gitu. Kela Mi. Eh, ndak namu talanda ieu sebenarnya. Talanda. Apa nu basuh mah ieu. Sorry, sorry, sok. Cing atuh sing serius ngalatih Sunda teh. Ieu mah nu hiji pingsan nu hiji. Talanda kah kadang. Iya kapan? Eh, jangan ngorok. Abi geus ah sampe jeung sok. Lagu naon atuh nya? Pokona mah ngawih, kudu ngawih uing. Ieu teh geus ngawih ngalagu Sunda. Hardeang, hardeang we lah, hardeang. Hardeang, hardeang. Hareudang. Sok balikan nih. Har. Sok. Har. Ah, Umi mah. Asik balik atuh Umi, ah Umi mah. Abi geus basuh. Hareudang. Umi, Umi tinggal Umi. Hareudang. Orang Sunda hariwang di Geus atuh ah ieu mah mending hayo we hareudang gitu bareng. Iya mah ngajar ngawihna ieu. Ah, hoream hoream teuing bisi milu miis. Bae dah geus bingis. Heeh. Geus bingis. Heeh. Kela ya salit deui Mi. Ah, lihat tuh. Sok atuh ah urang tutup we. Tutup we. Tutup ku panto. Panto kan geus nutup. Lawang. Alhamdulillah kabarnya Sunda nembe anu ngajarkeun Umi bade kawih teh meni teu janten-janten wae kalah kita yang gelo. Mari is. Hapunten kasadayana nya bilih aya cariosan anu teu matut, anu teu raos dina manah. Lucu nggak lucu harus lucu pokoknya mah nya. Iya, Umi kumaha Mi? Paksa. Ulah hilapnya klik dina Agung 87. Iya. Subscribe Aden Agung ya. Iya. Bukan Agung. Oh gitu. Aden Agung. Aden Agung 87. 87. Siapnya. Ditonton, di like, di komen, dan di subscribe. Tah. Ya, gitu. Lain subrek, lain subrek. Ayo. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao. Thank you.